Cangkurila kan geuningan cangkurawok budak hideng panjang naon tah? Panjang baok, Bo. Uluh sia. Keluar. Babala teh sopan sia. Mun aya nu nanya di Cimahi keur usum naon heuh aing mah keur usum katipu tukang kado sia. Urang meuli kado anjing duit 100.000 teh dah hayang kado heuh da ngeunah sigana teh unggal ngaliwat seungit ditipu anjing di dinya mah diasaan teh amis heuh geus tepi ka imah mah tiis we geuning ngarasaan jeung mun teu kajian nu amis ngan sakolewak kitu anjing amisna kebelah ditun haseup geus buruk teuing asak teuing cik atuh mang duit aing teh saeutik-eutikna kumang teh tong sok ditipuan wae atuh nu meuli kado teh jeban mahal buah pangmahalna aing teh dah hayang anjing katipu deui tuh mang cing karunya tuh mang goblok sia teh mang ni hayo we dagang kado teh dibere nu tiis deui aing geus meuli 4 kali anjing katipu we kabehanana tembrenya na jaro hate si mang teh sia macana katipuna ngan 100.000 aing mah cenah satreuk anjing katipuna ge duh anjing mang cing atunya aing teh yang amis kur kareueut goblok soulmate banget nyek soulmate dan menemani maneh di saat maneh keur susah, keur senang, babaturan aya wae gitu. Ieu mah temen aku paling soulmate, dia selalu nemanin aku kalau senang dan lagi sedih. Waduh anjing. Da angger selalu menemani mun maneh keur lieur, keur maneh keur senang, maneh keur susah, keur ripuh selalu menemani mah ngan ukur kopi anjing. Kopi mah ngabaturan wae geura erek keur senang aya nya keur susah aya karena kopi mah selalu jujur pahit ya bilang pahit tara ngabobodonya. Iya ngaranna kopi puntang, pantang pulang tanpa kopi puntang. Terus pangeunah nginum kopi itu dari cara nginum nangan ukur ge. Tah, ahna nu ngeunah teh da mun teu make mah loream geura. Kesel kan? Gopo. Arab. Enyo. Hindi tau dela. Oh. Mara sama dibuka. Arab. Iki lara Arab dano. Ya Allah. Gowa arek ta bade iki. Oh, jek gowo kado. Gowo jajan. Ku akui kemarin engkau masih ada di sini bersamaku menikmati rasa ini berharap semua takkan pernah berakhir bersamamu ini sendiri di sini mencarimu tak tahu di mana semoga tenang. Ibu teh barangkali nikah.
nikah. Ngasaan sabarakali eta. Oh gitu.